Nah, ayeuna tahta di lapangan ku urang diserahkeun ka si Jamal. Nu ngalawan sarua jeung nu ngalawan ka aing. Ah, paling ge bos sementara. Nu penting mah aya snack ke rapat, Kang. Asap, aing ngadenge. Bos, teh manisna bade ayeuna tangaping engke. Jamal jaga wibawa. Parkiran kudu modern. Urang make sistem digital. Digital kumaha, Kang? Pakai QR code. Parkir, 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 sama dia. Parkir, terus, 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 terus. Scan heula. Siap. Woi, eta QR wifi lain parkir. Sarua wae, digital mah digital.